أَلَا إِنَّ خَيْرَ النَّاسِ بَعْدَ نَبِيِّهِ الْمُهَيْمِنُ مُخْتَلِفِ فِي الْأُرْفِ وَنُكْرِ Sa'nyana panghadina jalma sabada nabina Anu ingat kana bener nurutan ahlak nabina Lain ku sabab ilmu na ari tebener makena Lain ku sabab dunia namun salah ngolah kenana Oge lain ku turunan mun pajajat kalakuan Dakaruhun ma beresih nu mantak sengit namina Sarere atang tu ayah beberes na panungtungan Ayo napa sewang-sewang bener tete lahijina Singku cuas ngaramongkan alus goreng diufatkan Majar ki anu mah anu can yakin kekel ngandelna Kadekulan kaeraan beki dia beki moyan Gumelar hak bakal hiber nu bakal nangkep tu urna Mun terido kana kodo ge kodar gelar alam Istikharah masing paos tabahkan aspatuh ahlam Ia urangan ngelingan milih baik kokosodan Aya basah hadianen ya Rabbi abdi hapunten